Gentur winangun picatur gentra rineka pawatra. Geletuk jegur sinaksenan gentra kadya papater. Warwirwur jalma nu takiwur. Kacarios di negara Alengka Dwirja. Kakayaan nujuk bancang pakewuh. Jelaran negara Alengka. Walungan Silugangga anu dibendung ku Prabu Arjuna Wijaya janten manusia ageng ngabalukarkeun kakirang janten lentab caah leleberan walah sorak kenal lebat banjir caah Prajaing Nagara Alengka Dwirja kumaha kulan pranyata Prabu Dasamuka benu nafsu ngaku kuduk amarah nu teu kawadahan jelaran karaton Alengka kakerem walah seseret tuur jalma dewasa ayaan di pasawahan tegalan robah janten lautan jadi talaga Prabu Dasamuka mepakuan dia balan maksa gesan ngaruluk kana kerap maestat Kacarios di petapan Jati Sampurna utawi petapan Arga Sekar anu janten kasepuhan pranyata saha kulan Maharesi Suwandagni hiji tempat anu endah tur asri kejole mukdang daunan rajek tatangkalan curut sorot cai anu harerang inggih ya Maharesi kasumpingan ku ingkang putra saha kulan pranyata Patih Suwanda utawi Bambang Somantri dina danget ayeuna bingah anu taya papadana Isang Maha Resi jelaran kasono anu taya papadana ka ingkang putra alah eta sapraptanipun dia Maharesi Suwandagni inggih Ki dalam juru barata Isa
pandita ingkang sakti kuiku ya linu pandita ingkang sakti lami-lamingan di Kasang Maharesi Suwanda geni geningan ayah nu kasep anak ama dedeh anak ama kalintang sono anu taya papadana hidup poe lemu ulu gelar pati Suwanda jadi menak gening anak ama kahontal sakumaha anu dicita-cita teh malah ieu mangaleuwihan cita-cita anu digeus dicita-citakeun tadi kahoyong teh laksana kasih kapayun lenggahna cu kapayun damel kaulanun nama di payun nampi dateng pemage oge unyuk sumanga sejak ngahaturkeun semah pangabakti dateng pangkon salira ama ditarima anaki buah ati kembang soca mustika ama dipawenangan eta kulan oge hapunten baitna marganing kalepatan lan kaluputan ama kurang saling maklum dina bag-bagan kasalahan macu dati burung bae aya hampura ama oge bisi salila ieu ka hidup kurang merhatikeun nya ge ayeuna hidup geus jeneng jadi patih di negara anu berat beunghar kasebut negara Mespat eta bisa bulan pino damel kaulanun oge hapunten bae tumorojog tanpa ratan daya bewara ti anggalna keunana Kakang Semar kapayun Kang amuing kapayun wah iya disim abdi cager Kakang Semar hibaring pangesto oge sejangah haturkeun sebah pangabakti dateng pangkon salira juragan sepuh ditarima kukula oge juragan anom nuhun Kang kamarana barudak si Cepot Cidawala aya di luar di luar we maklum si eta mah bilih kirang sapagodo sareng mamanhan salira maklum colongong si eta mah apal si eta meureun nya lah nuhun Kakang Semar ke ama gede-gedena ti Bagja barina sugema kadatangan anak ama anu memang geus lila heubeul ti saprak hidup ninggalkeun ieu petapan kakarak panggih di ayeuna atuh para catrik oge di petapan teh pada ngabageakeun ka hidup sararono atuh ku kituna gede-gedena ti bunga cing aya naon hidup bisi sajabana ti dinya da hidup teh ayeuna mah geus jadi pangagung cing aya naon aduh ama kumaha cu memang laras pisan dina dangat ayeuna teh nuju salarasa memejehna nuju sisibukna paripaos iya geus jelas atuh udah ku kasibukan luar biasa di dayeuh kumu anjeun hidup jadi narpati jadi patih negara anu geus jelas tanggung jawab jeung gawe anu lain enteng-enteng binoda menamung ayeuna teh kaayaan Gusti Prabu Arjuna Wijaya teh nuju kaayaan pesta keur ngayakeun pesta curak-curak kaulanun margi garwana nyaeta anu kasebat Dewi Citrawati teh palai lalayaran
lalayaran di mana pandidinya mah talaga anu gede anu mawi anu dijantenkeun talagana teh hiji anu kasebut walungan Siluganga di Bendung Siluganga di Bendung walungan pino damel kaulanun nyaeta Gusti Arjuna Wijaya teh ngajantenkeun manusia ageng ngatiwi aji tiwikrama cekapuna ngunyarkeun bitisna sampeanana eta walungan Siluganga ka Bendung dugi ka janten talaga ayeuna mah luar biasa lalayaran anu diaping ku Putri Sadomas teh 800 punyul hiji luar biasa atuh rakyat sajumlah masyarakat teh curak-curak seueur anu marak lauk seueur anu marak rupinan nuju ayeuna teh teu sirikna mah tos digoreng teh mah lauk teh dicobek sareng sajabina dibelah parantos giung paripaos nami darah sape kitu nuhun cing geuningan meureun hidup teh ngajaga keamanan jeung sajabana di ditu teh pino damel kaulanun namung ieu teh tilu dinten kapengker putra teh asa emut bae ka pun adi kasih jenat sok rasana suwargi pino damel kaulanun inget wae kumaha kokolebatan wae dina emutan teh asa nembongan wae komo dina ngimpen mah asa dikongkolak panon ama emut wae kasih sok rasana meni asa dosa mangsa harita teu sirikna kakorbankeun ku putra jadina patih nagara putra teh dijenengkeun diangkat gelar pati Suwanda teh da dinten teh sami sareng ngorbankeun pati nasi sok rasana ama tong dipikiran teuing da eta mah geus suratan takdir ti ilahi titis tulis bagja awak lain banda na manusia jodoh pati bagja awak eta lain banda manusia tapi banda dat nu kagungan da dinten teu ge eta pasti aya wae anu mitnahkeun yen seolah-olah hidup jadi patih ngorbankeun adi hidup da eta mah balarea nu jelas mah hidup anu teu boga niat sacongog oge keur julid kanu jadi dulur aduh pisan-pisan kaulanun sahenteuna eta mah kasaderek eta mah lunami-namina sareng saderek mah jauh silih tepungan anggang silih teang gering silih ubaran maut silih rasana nayaana meni asa lugi kayina ti gering nangtung ngalang layung putra asa emot wae kasih sok rasana asa dikongkolak panon kade eta ge ulah tutuluyan ngajung jurigan ka hidup ulah jadi bang baluh kana kolbu anu jadi sumeleket kana hate anu sumarabah kana baya leungitkeun urusan nu kituna pek ayeuna mah cing konsentrasi we cing fokus hidup karena pagawean hidup dinten teu jadi patih teh bakal jadi sorotan balareda eta teh hiji jabatan anu dipikahayang ku hamba hayat sajumlah anu aya di Mespati ayeuna kari-kari hidup datang ka ditu ku nya ge aya jasa anu luar biasa jol diangkat jelas hidup jadi panyirikan balarea bino damel kaulan moalna naon emut wae ka pun adi moal pek eta mah ukur sono hungkul da di dinten teh hidup teh sarua jeung gula jeung peueutna kopi jeung pahitna kembang jeung seungitna jeung si sok rasana teh jeung si suwargi teh jeung si jenat teh wayahna ulah jadi ngajung jurigan turta eta bakal jadi ngabalukarkeun kana gawe anu matak teu rancak ge
tenang ka ituna. Supaya tenang ka ituna hidup. Inu damel. Atuh dina waktos ayeuna upami teh mah kitu buktosna mamalana moal aya naon-naon Kang Putra moalami rupina sejamit mungkur amit mundur wae sejang ngajugjug deka silugangana Karamespati rupina mah diantos ieu teh ieu menyempetkeun we jelaran eta teh ada atuh seueur ngalamun tuh geuning anu antukna loba ngalamun inget ka adi hidup jadi teu bener gawe sedengkeun hidup keur disorot ku para narpati nu sejen Minu damel amang rampung dawuh tutas pangandika katigas kantun pinara andung pangestu bral aduh bral hidup mugia angsada masa paneja tong di pikiran teuing Minu damel kawan Disim abdi ge sami sejami tanun. Bral Kakang Semar pamit bangga. Tanggung jawab. Ing salamet kumantri. Lajeng maya pang samantri maksad gesan tunggang jaran mang Asrajinga abdi kulan geras eta kudana kaluarkeun tunggang jaran mang mangga nyong dawala abdi saya gikeun ku ceuling mangga akeun ku kuring kurang sadiakeun kana ludang antering parantos kulan milari ridopang makmur dangun-dangunipun selakan niti Aswadipa Aswa namaipun tutunggangan Dipa iku ratu pranyata ratu tutunggangan lajeng wayu bang somantri maksad kuda dina danget ayeuna ya kuda para tok disayogikeun ke sanga cukcuk ka nagara Mespat waduh dunungan geus mancal euy dunungan geus ini Kang wah dewek mereka nu ojek ge juga nih taksi online waduh zaman taksi online cek paribasana ieu mah nanaon teh online we namun serba online ulah jang Wala, ieu teh dalam rangka naon teh Kang olahraga ngiringan festival. Gaya Kang. Nya gaya atuh dewek mah. Jadi henteu-henteu ge kudu urang teh. Naon ngaranna teh? Kudu gaul, kudu ngajeleng ka tengah. Hello everybody. I would like to introduce myself. My name is Shepard Asrajinga. I am from Bandung, West Java, Indonesia. I feel great to be at
it's a very comfortable and high quality event and international class. By Nansong International Puppets Art Week organized. It's an honor that I can perform here. Thank you for watching. I just hope everybody can be entertained and happy of my perform. Oke? Waduh. Iya tuh. Itu beres Kang lah. I want to dance jaipongan tradisional. Oke. What song? Bajing luncat. Wah. Oke. Oke. You ready? Oke. Bajing luncat. Come on. Thank you, everybody, thank you. Ini acara juga berkat adanya dukungan dari Unima Indonesia. Itu Mr. Ambassador, Mr. Samudro, and Mrs. Yulita. Wah, Yulita Samudro. Itu orang-orang yang benar-benar memperjuangkan kesenian wayang golek, seni wayang kulit dan seni-seni wayang yang ada di Indonesia, di Nusantara. Terima kasih. Aduh. Yang iya, semoga yang dari Cina juga bisa menyelenggarakan secara langsung. Lagi ya. Jadi biar kita bisa ke sono lagi begitu. Iya. Mudah-mudahan aja nih pandeminya COVID-19-nya udah hilang. Nanti kita bisa ke sana lagi, oke? Ayo kurang pada kayun katubing angin anjra ruruhing puspita ruruhing puspita Supamur ganda mangambak kongastu maduki grana museum garci tengah asmara
garji teng asmara Banlus perlampahipun ieu bang somantri utapi pati suwanda sumedya timenak dateng projoing mespati anu pernah nanya tadi walungan siluganga anu kiwari arantos di bendunga janten Talaga curak-curakna hamba hayat anu ngiring dina ieu pesta aya anu marak mah aya anu ngiring ngalaan lawuk sareng sajabina itu kaayaan anak ya kaayaan di Samudra Siluganga anu dijagi ku genep narpati Linggapati narpati Soda narpati Surya Maketu Candra Maketu Surapati sareng Wisabraja walah eta kulan dina danget ayeuna maksad euyah-euyahan ngajagi sareng sajabina kaayaan di sapudeureun ieu walungan Siluganga oyah-oyahanana para narpati kapapak kadia waladan kang tuwina Kasedanten para narpati sadaya nyuhunkeun paratosanana supados tatan-tatan bilih aya anu ngaganggu kana katertiban nyuhunkeun ditindak wae secara tegas. Bangga. Rakit sabala si Banjar diremangkeun kumanana pamuga lo ngaganjar nyalametkeun sadaya wayang teh ngandung perlambang manusia nu komalanda lampahon tong dicong Kempal sarena urang jagi di tiluan we paling di tiluan paling di tiluan bangga eta kulan pun hirup sewang-sewangan lu pastina sabengketan moal panggih katenangan dorang kahancuran
tiluan wae urang jagi terus sae pagi yang katenangan tang tunyorang kangen curang sakula pangutama sae budi kasasama kenapa pas nerima tawis dami Nira kendel bisa tengah ki ngalun-alun Nira kendel bisa tengah ki ngalun-alun lainna naon urang tepan bisi kajadian aya nu ganggu jeung teu tertib izin pan urang ku Gusti Prabu Eta kulan. Tangtos. Iya atuh kedah rancingeus urang ulah taledor, ulah balanga. Lir Pendra. Tika tebihane sumar-sumar ti kaanggangan pranyata Prabu Dasamuka aleutan ti nagara Alengka Dirja sampun prapta. Anu nafsu ngaku kudu amarah teu kawadahan. Ai! Baksak mana sia jumlah sastra bahu kulajar? Oh teh ulah kaget woi saha ye lari lewat tulungan kana udah antar Baksak mana si Ajuna Sasra Bahu kuyuk? Mana si Ajuna Sasra Bahu? Ya, biang uluh. Tepat cowong gitu itu. Kayak salira teh satu nyawa aing Prabu Dasamuka di negara Alengka Dirja. Dasamuka teh rupi eta kaula sarpakinaka biang
juga sapeker we gitu sorana. Sing tanggung jawab negara aing pelajar nepi kakakeum sia ngeunah-ngeunah di dieu. Kabendung eta walungan sinugawa jadi talaga aing tinggali. Tanggung jawab juga lain pamimpin anu boga pikiran panjang. Nah, nepi ka negara kaulah kakerong kurang ajar. Tuh, kokot saya keur teh. Iya dah, raja kaulah ge lain hartina teu bisa. Mangga ke urang upami tos rengse ieu acara marak sareng lalayaran urang obrolkeun teu bisa. Aing asa dihina, aing asa ditincak, kurang ajar. Mana si Arjuna sasaba ku aing ti paragatkeun jawana. Nu geuning salira nang perang coba. Ieu saha? Kaula Narpati Soda. Eta kaula Kelinggapati, kaula Surya makatu. Coba sia kulajar samemeh jeung raja sia aing hayang nyobaan jeung Narpatina. Coba jeung kaula kurang ajar sageus bapak balan sakitu lobana. Waduh, coba kepuk gempur kaya Allah. Omongan sahaji ayohnya tinggal aja. Ayo. Lesot kene aing tam dicekek bangsa. Tampanan kangkang senjata kaula kurang ajar. Jampana widadaka moale panas keran sengkal hidup labaran baksa. Yep. Layuan lawan. Bangsat. Dar sampean.
Rahwana teu kanyahoan. Kumaha Den? Tilu Narpati masing pati teu makaning perlaya. Kurang ajar si Rahwana. Dosa muka tong jeung Narpati jeung kaula asih swada ayo Ayuan Tilulungan nu dipayun Pajase Ingalaga ngaran sia saha kaula Somanti jeung kaula kurang aja bangsa iya Lawan lawan Tilulungan Ingalaga walah dibalangkeun dulu mah euy Tulungan Akang. waduh mun teu remuk mah euy cilaka penyiar salilo umawan penyiar bali umawar Anteringrang Pajuang di medan perang penyiar tali lumawer nafsuna kagila-gila nafsuna kagila-gila nafsuna kagila-gila wajah deni rakang nafsuna kagila-gila nafsuna kagila-gila setan bewala ela balik dasa muka kampanan senjata Kajeng Prabu Dasamuka barang titipanan anak pusaka leungit ieu mastakana anu hiji janten nyeureun Dasamuka Ieu Bang Somanti kaget tu kasakten ieu Rahwana. Lajeng wae ieu Rahwana pura-pura kapanah beriseg padahal etangan saukur tipu malulu. Atuh ieu Somantri nyaketan ka ieu warugana Rahwana. Ha! Sapira es Abah sampean Prabu Rahwana api-api tetiasa daya tetiasa upaya. Nah bet inget wae kasih sok rasana
tampanan rahwana sok rasa nah begeutna si sok rasana geuning lain kek rahwana sok rasana lojeng wae nyepeng pedang kangkang atuh ditigas mastakana masing pati itu makani palaya bang somate bangsat modal sampean naon ya aduh ampun ajeng barang kaulinga surak hambal-hambalan din somantri parantos masing pati temakaning parang oh lah dia batur somantri gugur pati suara gugur lajeng wae barang kaulinga ku ieu Prabu Arjuna Wijaya lajeng wae Nati Wikrama ngajantenkeun sabihara ieu somantri geuningan salira parantos daya rahwana teuing-teuingeun sampean patih anu dipikamemet jeung dipikareus ku kaula nepi ka masing pati teu makaning perlaya hutang pati bayar pati hutang wirang dak bayar wirang sok jeung kaula urang atut lampar tinggal Arjuna jeung aing belajar ayo sobat-sobat cing tanggung jawab bisa kurang ajar nah sagala ge bisa dibadamikeun atuh bisa dimusyawarahkeun teu bisa bangsat ajar sampean bangsat Prabu Arjuna Wijaya ngawatek Aji Wikrama salirana ngagedian ngabadagan mastakana mapakan mega lir gunung anu sagede-gedena Rahwana sok jeung aing aduna sia wa pulung dipancet ku aing sia coba sia modar sia Allah ampun Baha Wisnu kakarak sia ayeuna ngaku aing Wisnu piraanan masalah sakit tu aing nepi ka disik-sik kuli ku sia ayo geura
dipencet sak waing tobat. Ampun Arjuna Wijaya modal sia waing dipaehan sia pinas dikersayang lumampara lajeng wae lungsur ti kahyangan pranyata pancin rada kaneka putra nu maksa gesang ngelelemu sangkan ieu Rahwana ulah ditlasan pati modal ampun ae ampun Maha Wisnu ulah nepi ka dipaehan teu bisa kamurkaan ku aing rek dianjurkeun tiap aya jama aya makhluk model kieu lunya moal aman lunya moal tentrem ku aing dipencet ulah Maha Wisnu Arjuna Wijaya Wisnu nu gumulung di jerona wayahna ulah dipaehan teu bisa waing urang leungitkeun kade punten yeuh kapan kajahatan teh paeunteng-eunteng jeung kahadean jelas diayakeun ku mantena tugas urang lain ngaleungitkeun kajahatan lain ngaleungitkeun kamurkaan tapi urang tetep tekenet-kenet nya eta merangan kadoliman merangan kasarakahan eta pisan jadi hartina dunya papasangan eta kesuratan takdir ti ilahi lain bandana manusia teu bisa waing sadar sabab naon lamun teh ama dileungitkeun salajeng rohaka urang ngalawan kana kodrat iradat anjeunna jelas keun we kajahatan aya tapi tetep urang kudu meranganana jeung urang ulah kenat-kenat eleh ku kajahatan perangan terus ngan bere kasempatan pikeun tobat eta sirahwana bere kasempatan pikeun tobat bere kasempatan pikeun bebenah diri cing bere kasempatan aing teu bisa Rahwana ampun eyang tulung eyang tenang ngapun dipencet ngejres yak waing tobat ulah cing eling kadinya urang ulah rohaka tetep kahadean kudu merangan kadoliman kasarakahan bere kasempatan ke Rahwana ari kitu carana mah ku aing si Rahwana masih kene dibere kasempatan ngan hiji mangsa si Rahwana masih kene kitu dipaehan siang ke jaga saha nu katitisan Wisnu tah eta mah beda geus mista maja utama pek lajeng Rahwana diecakeun ku ieu Wikrama obat ampun eyang ampun sia ayeuna tegas ka aing laras ampun Maha Wisnu ampun moal deui kaula tobat badek ngalakukeun deui kajahatan ngan kade ngomong kitu beh dituna tetep ngayakeun kajahatan ngandung harti sampean geus lancalincing moal eyang bere kasempatan ampun kaula lajeng wae ieu Wikrama mulih kajati mulang kasa sapihara deui bere kasempatan kaula pikeun tobat deuna naon dibere ku kaula ngan lamun sakali-kali deui jiga kieu komo eueuh teger aling-aling teu bisa diajak badami teu bisa diajak musyawarah jeung sajabana
tangtu leuwih gede mamalana jeung tibatan ayeuna mangga eta pamimpin mah pek ayeuna pisan ku kaula dihampura sa gede-gedena dosa manusia tetep kaula Gusti wae Rahman jeung Rahim piraku kaula mangan saukur umatna ku kaula bakal dihampura karena segala kesalahan ngan umat ulah sakali-kali disok sanajan kaula nyeri ati hese rek diubaranana perih lir diturih beurah anu moal peruh tereh-tereh pek ayeuna anjeun balik deui ka nagara anjeun kaula rek nyieun upacara serada numbakeun kuda lobana 100 kuda pikeun ngahargaan Pati Suwanda anu geus gugur di badan tempur perlayan di Medan Danalaga kamang pitik selebaran sari tutup lawang sikosaka